Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Atepang deui sareng simkuring Muhammad Juki Hamdani dina pangajaran bahasa Sunda. Dina dinten ayeuna simkuring baris medar ngeunaan carita pondok. Naon ari carpon? Carpon. What is the meaning the carpon? Carpon nyaeta singketan tina carita pondok dina sastra Sunda. Sami sareng cerpen, tapi cerita pendek dina sastra Indonesia. Teras pami dina sastra Inggris disebatna teh short story. Pengertianna, carpon teh nyaeta karangan dina wangun tinulis nya nu mangrupa rekaan atawa fiksi dina wangun lancaran. Ari lancaran teh kalimah biasa nya. Atanapi disebat oge prosa naratif. Nah, janten carpon teh salah sahiji karya sastra anu wanguna prosa, nu bentukna prosa. Ngemutan deui kan wangun karya sastra teh aya nu wangun puisi, wangun prosa, oge wangun dialog. Nah, pami carpon mah ieu kalebetna bentukna prosa. Naha kumargi carpon ieu diseratna dina wangun lancaran atanapi kalimah biasa teu kauger ku aturan naon wae oge kitu nya. Nah, eusi carita carpon kaharti ku akal. Palaku, jalan carita, tempat, jeung waktu kajadianana direka lir nya kajadian. Nah, janten sanaos ieu fiksi kitu nya, rekaan, tapi eusi caritana teh lir nya kajadian, hartosna teh masuk akal. Teu aya hal-hal pamohalan, teu aya hal-hal anu teu asup akal. Misalkeun dina caritana aya sato bisa ngomong jiga jelema, nah eta kan teu asup akal. Naon wae atuh ciri carpon teh? Ciri carpon nu kahiji, wangun karangana pondok. Nah, sastra atanapi karangan tulisan carita anu wanguna pondok teh pami saderek emut mah teu ngan saukur carpon wungkul nya pami dina sastra Sunda ge. Aya dongeng, aya guguritan, nya. Tapi bentenna naon? Nah, tadi teh eusi carita. Benten antara dongeng sareng carpon teh kahiji tina eusi caritana ari dongeng mah ngandung unsur pamohalan, hartosna ngandung hal anu teu asup akal, ari carpon mah salawasna kedah tur pasti masuk akal. Nah, caritana naratif. Naratif teh ngawangun hiji carita nya jeung sifatna fiktif atawa rekaan. Ieu bilihna pacorok atanapi hampir sami sareng karangan pangalaman pribadi. Nah, pami karangan pangalaman pribadi mah kan sanaos naratif tapi eta teh faktual. Naon anu kaalaman ku si penulisna. Ari carpon mah ieu fiktif atawa rekaan. Tiasa janten ari inspirasina aya salah sawios unsur atawa bagian carita anu terinspirasi tina kahirupan pribadi penulis, tapi misalkan direka deui di tambahan aya nu ditambahan aya nu dikirangan. Nu tungtungna henteu sami percis jeung pangalaman si penulisna. Nah, teras eusina kaharti ku akal, realistis. Tadi teh anu dipatalikeun sareng dongeng teh ari dongeng mah eusina aya nu teu kaharti ku akal. Misalkeun dongeng Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet. Nah, dina caritana kan dialogna sapertos jalmi biasa we kitu nyariosna nya. Henteu sugan monyet mah dialogna au au kan henteu, nyarios biasa. Teras misalkeun aya oge dongeng anu misalkeun si tokohna tiasa ngapung kan eta teu asup akal nya. Nah, teras nyaritakeun hiji kajadian. Nah, tadi teh aya patali sareng caritana naratif. Naratif teh berarti wanguna carita itu nyaritakeun hiji kajadian.
benten sareng novel. Novel mah kan wangun karanganna panjang. Dina novel mah tiasa janten kajadianna teh kompleks seueur nya. Ari carpon mah ilaharna umumna rata-ratana ngan nyaritakeun hiji kajadian nya. Jumlah palakuna teu loba. Nah, tadi dipatalikeun jeung novel deui misalkeun. Ari dina novel mah kan karanganna panjang, janten palakuna seueur gitu. Nah, pami dina carpon mah biasana jumlah palakuna teh henteu loba, cukup 2, 3 gitu nya. Ya dina seueur-seueurna ge moal langkung ti 10 gitu tah dina carpon mah. Nah, tangtuna eusi caritana numbuhkeun sikap positif. Pasti unggal carita kedah ngagaduhan amanat. Poin-poin ajen-inajen anu hoyong didugikeun kanu maca anu tangtuna numbuhkeun sikap anu positif gitu nya. Nah, terus ciri anu pamungkas, ciri anu tadi patali sareng ukurana anu pondok. Carpon kedah tiasa tamat dina sakali maca nya. Sakali maca artina misalkeun para hidup teh misalkeun nuju calik maca sakali maca ti judul awal dugikeun ka akhir teh beres dina sakali calik eta misalkeun rata-rata 10 dugikeun ka 15 menit lah maca. Benten sareng novel kan misalkeun novel mah sabuku misalkeun puluh-puluh lembar, puluh-puluh halaman teu mungkin kan sanyana sanajan hidup tiasa maca gancang ge asa teu mungkin tiasa sakali maca pasti kapotong heula gitu tah. Nah, saterusna sejarah singget carpon. Sejarah carpon carita pondok di sastra Sunda secara singkat nya. Nah, carita pondok teh karya sastra sampeuran. Hartosna ieu karya sastra teh sanes karya sastra asli ti Sunda. Sanes asli nu nyampak tapi sampeuran aya pangaruh ti sastra luar. Nah, mimiti abad ke-20 rea nulis carpon. Nah, ieu kapangaruhanna ti mana? Kapangaruhanna ti Eropa gitu nya. Margi kan pada terang sadayana negara Indonesia teh dijajah ku negara Eropa ti kawit Portugal, Inggris, nu panglamina Belanda. Nah, tangtosna sastra-sastra Belanda seueur mangaruhan kahirupan di Indonesia gitu nya. Janten pasti aya cari pangarang-pangarang anu ngadamel carita nu bentukna genrena meh hampir sami sareng bentuk-bentuk karya sastra nu ti deungeun nya. Nah, utamana sabada medal majalah Papais Nonoman jeung Parahyangan. Nah, tadi mimiti abad ke-20 teh rea nu nulis carpon. Utamana sabada medal majalah Papais Nonoman jeung Parahyangan. Janten zaman kapungkur mah si carita pondok teh nyerat carita pondok terus dimuat dina majalah. Itu langsung dibukukeun benten sareng ayeuna nya. Ayeuna mah kan seueur gitulah anu nerbitkeun buku kumpulan carpon. Padahal mah aslina boh kapungkur boh ayeuna oge si eta carpon teh pasti dimuat heula dina majalah nya. Dina majalah, dina koran gitu nya. Nah, name weh buku kumpulan carpon munggaran ya, diterbitkeun tahun 1830. Judulna Dogdog Pangrewong karya GS. Nah, sabada dipedalkeun dina majalah Papais Nonoman jeung Parahyangan panginten aya ieu anu ngumpulkeun carpon-carpon karya GS teras dicetak janten hiji buku nu dijudulan Dogdog Pangrewong dina tahun 1840. Nah, buku kumpulan carpon bahasa Sunda ieu langkung ti payun
medalna daripada buku kumpulan cerpen bahasa Indonesia. Bentena 6 tahun. Pami carpon nu munggaran mah 1830, pami buku kumpulan cerpen anu munggaran dina sastra Indonesia nyaeta 1836. Judulna pami telepat mah Teman Duduk ya. Nah, ieu wangun jilid bukuna nya sapertos kieu kapungkur. Anu pamedalna Balai Pustaka cenah tuh. Dog Pangrewong karangan GS. Nah, tapanginten sajarah singgetna teras unsur intrinsik carpon. Nah, pasti dina unggal karya pasti aya struktur nu ngawangunna. Nah, aya nu disebat unsur intrinsik nu aya di jero karanganna, aya nu disebat unsur ekstrinsik. Pangaruh ti luar anu mangaruhan hiji karangan. Nah, tapi di dieu anu baris dipedar nyaeta unsur intrinsik we heula. Nu bakal patali sareng pancen hidup. Nu kahiji, unsur intrinsik aya tema. Tanapi dina bahasa Sundana dina sastra Sunda mah disebatna teh jejer. Ya. Naon cenah ari jejer tah tema teh? Anu disebut tema nyaeta inti tangtungan atawa inti ageman anu sifatna abstrak. Dipagehan dina racikan karangan rekaan pikeun ngayakinkeun nu maca. Bisa jadi ku pangarang ditembrakeun atau ditulis. Tapi mimindeng nama implisit. Hartosna henteu ditulisnya. Tema teh jadi pamengkeut sagemblengna carita atawa muncul tina carita sagemblengna. Kulantaran tema karangan teh mindengna implisit dicindekeun ku nu maca. Nah janten umumna tema atau jejer teh implisit, secara implisit henteu ditulis. Kade tema sareng judul benten ya. Tong misalkeun kena tadi judulna Dog Pangrewong. Temana naon? Temana Dog Pangrewong. Nah, lepat. Belum tentu eusina ngeunaan dog gitu nya. Boa naon gitu tah. Janten tema teh puseur nu ngabeungkeutna. Contoh misalkeun temana nu ayeuna nujuin we lah. Misalkeun temana teh kahirupan sakola kuring sabada ayana corona. Nah, berarti si caritana teh tong leupas tina jejer eta, tong leupas tina tema eta. Nyaritakeun kahirupan sakola dina zaman corona. Misalkeun tong nyaritakeun kahirupan sakola dina zaman misalkeun penjajahan jauh teuing nya atawa dina nyaritakeun sakola dina zaman saacan corona misalkeun. Nah, berarti caritana kudu nyaritakeun ngeunaan nya sakola dina zaman Covid misalkeun. Kulantaran tema teh nyaeta pamengkeut carita. Jejer teh nyaeta puseurna carita, pusat cerita. Nah, sabada jejer aya palaku. Nah, ieu palaku naon cenah ari palaku teh? Palaku nyaeta tokoh carita atawa ngaran-ngaran jalma nu ngalalakon dina carita. Dina ieu mah carpon artinya. Nah, dumasar kana kadudukanana atawa penting henteuna peran masing-masing dina carita. Nah, palaku teh bisa dibagi jadi 3 rupa ya. Nah, aya palaku utama atawa palaku kahiji. Nah, ieu biasana umumna nya kulantaran tadi teh patali jeung amanatna nembongkeun hal anu mantak positif, pasti palaku utama ieu sifatna protagonis. Nyaeta palaku anu nyekel peran utama ti awal nepi ka akhir. Jadi ti awal carita dugikeun ka akhir carita teh
eta nu nyekel peran utama kacaritakeun terus kitu nya. Nah, terus aya palaku kadua. Nyaeta palaku anu peranna marengan mantuan atawa jadi lawan palaku utama. Nah, jadi palaku kadua ieu nyaeta palaku anu berinteraksi sareng palaku utama. Aya anu protagonis hartosna bageur kitu nya. Nemongkeun sikap-sikap anu positif nu sae bisa jadi balad si palaku utama misalkan nya. Nah, aya oge anu jadi lawan palaku utama. Musuh lah panginten kitu nya. Nah, ieu disebatna teh kena antagonis. Nah, terus nu katilu aya palaku tambahan. Nyaeta palaku anu peranna teu pati penting. Dia. Jadi peranna teh teu pati penting. Pami dina film mah figuran lah meureun nya. Jantan aya adegan antara palaku utama jeung palaku kadua, nah terus aya nu ngaliwat mun dina film mah nah eta teh disebatna palaku tambahan. Lamun dina carita mah biasana ukur kasebut. Misalkan kieu caritana. Kuring ini ka sakola. Sajajalan pinuh ku jelema. Ya tukang ojek, tukang surabi, tukang es, tukang rujak. Nah, eta si ojek, tukang surabi, tukang es, tukang rujak eta teh disebutna pelaku tambahan. Ya, tidak berperan penting. Nah, eta pami ditingali tina kedudukanna, dina penting teu nah. Nah, patali sareng perawatekan ya, aya tadi teh aya nu disebut protagonis, antagonis, tritagonis. Nah, protagonis tadi teh palaku atau perwatekan palaku anu ngabogaan sikap-sikap nu positif, anu hade. Tentunya. Nah, lamun antagonis mah sikap-sikap anu goreng, anu negatif. Nah, lamun tritagonis ieu biasana palaku-palaku anu netral, anu bisa naon nya, anu bisa mun teh ieu mah ngadameikeun antara protagonis jeung antagonis. Nah, salajengna aya latar. Latar atawa setting ya. Nah, anu disebut latar atawa setting teh nyaeta gambaran waktu, keayaan pajamanan, patempatan, lingkungan, suasana jeung salian ti eta anu ngalantarankeun jadi carita. Nah, tegesna latar teh mangrupa salah sahiji komponen dina adegan karangan. Merenah henteu milih latar jeung ngadeskripsikeunana milu nangtukeun ajen karangan. Nah, janten latar teh tadi teh patempatan, waktu atau pajamanan gitunya anu jadi unsur pikeun ngagambarkeun hiji carita. Nah, unsur latar nu biasana dianalisis teh aya 3. Nyaeta latar tempat, tangtosnya tempat. Tempat ieu eta carita misalkeun. Nah, waktu. Nah, waktu ieu tiasa wae pajamanan, tiasa wae waktu nuduhkeun waktu isuk beurang sore leutik atawa anu leuwih spesifik lamun misalkeun disebutkeun misalkeun tanggal saanu, bulan saanu, tahun saanu. Nah, terus nu katilu latar suasana. Nah, ieu di antara 3 latar jigana anu bakal rada hese atawa bangga seuseut dianalisis teh nyaeta latar suasana. Kulantaran biasana latar suasana mah ieu sacara implisit. Ari tempat jeung waktu mah sok aya nu eksplisitnya dituliskeun. Tempatna di mana, waktuna iraha. Ari suasana mah jarang. Jadi urang kedah nyindekkeun nyalira, oh dina kajadian ieu teh aya perasaan naon, suasana naon, naha sedih, naha keueung, naha gumbira kitu nya. Misalkeun sabada sakola online 2 tahun ya.
teu karasa. Alhamdulillah simkuring teh dinyatakeun lulus janten angkatan pertama corona misalnya. Alhamdulillah pisan sanaos ngaraoskeun teu maksimal dina diajar tapi simkuring ayeuna dinyatakeun lulus. Nah, di dinya teu disebutkeun suasanana naon nya, tapi ku urang tiasa dicindekeun, oh berarti aya kabagjaan, kebahagiaan. Di dinya kan aya kecap alhamdulillah. Terus tina caritana, tina kalimatna nya nembongkeun kabagjaan, kebahagiaan yen anjeunna entos lulus. Nah, salajengna aya galur carita atawa alur nya. Alur teh nyaeta plot dina karya sastra. Nya, rakitan atau struktur rupaning kejadian carita nepi ka ngawujud jadi leunjeuran carita. Boh mangrupa fiksi boh drama. Dina ngarakit kajadian carita teh nempatkeun ngatur heula pandeurina matalikeun hubungan antar kajadian jeung salian ti eta. Unggal rakitan disusun jeung dipidangkeun teh pikeun meunangkeun efek-efek emosional jeung kaendahan. Kajadian carita raket patalina jeung palaku carita. Kajadian teh apan keur gambaran palaku atawa ari palaku teh apan ngawatesanan kajadian. Dina basa Indonesia dipake istilah alur, lamun dina sastra Sunda disebutna galur carita. Janten galur teh runtuyan kajadian. Ya, runtuyan kajadian. Anu tiasa dianalisis aya 3 rupa galur kajadian. Nyaeta aya galur maju, galur mobok tengah, galur mundur. Nah, ieu ditingali tina runtuyan kajadian sacara kronologis. Biasana ningali kana waktu kajadianna. Saupama galurna maju, berarti nyaritakeun anu waktuna terus maju. Misalkeun nyaritakeun ngeunaan sakola. Nyaritakeun ti mimiti unit sakola, di sakola terus balik sakola. Nah, eta maju terus kanya. Terus mobok tengah, amun mobok tengah mah ieu biasana awal ceritana teh ujug-ujug aya di tengah waktuna teh. Terus engkena di tengah-tengah carita teh bisa mundur, bisa maju. Misalkeun hidup nyaritakeun sakola, misal sami. Tapi awal carita teh ujug-ujug hidup teh nyaritakeun palaku anu keur di kantin misalkeun. Terus dina tengah carita si palaku teh flashback kumaha manehna ti imah perjalanan ti imah ka sakola. Nah, terus akhirna manehna kumaha caritana balik ti sakola ka imah. Eta kan tos di tengah-tengah mundur terus maju. Nah, upami nu katilu aya galur mundur. Galur mundur mah ieu biasana kronologi waktuna teh mundur. Jadi misalkeun nyaritakeun sakola misalkeun. Hidup teh tos di bumi, tos uwi sakola ya. Carita palakuna teh. Terus nyaritakeun kajadian-kajadian nu kaalaman boh di sakola, boh ini ti imah ka sakola dicaritakeun deui, nah eta disebutna galur mundur. Terus aya amanat. Nah, ieu anu tadi patalieun jeung sikep positifnya mawa sikep positif. Amanat teh nyaeta pesen pangarang anu ditepikeun ka nu maca ngaliwatan karyana. Ngaliwatan karanganana nya. Pesen nu dimaksud saperti piwuruk ti sepuh ka nu leuwih ngora atawa pesan ngeunaan kanyaah nya. Pesan moral dina carita nu hayang ditepikeun ku pangarang ka nu maca mangrupa ajeun inajeun anu luhur, anu positif, anu bisa jadi tuladaneun atawa jadi picontoeun. Tadi teh anu bisa numbuhkeun sikep positif.
Nah, pesan inti nama amanat teh nyaeta pesan yang ingin disampaikan kepada pembaca itunya. Nah, terus nu pamungkas aya puseur sawangan atawa sudut pandang nya. Dina hiji carita pangarang milih posisi atawa hubungan jeung unggal peristiwa atawa tokoh nu dicaritakeunana. Nah, secara emosional pangarang milu kalibet atawa henteu. Posisi nu mangrupakeun tempat nganjrekna nempo peristiwa dina jero carita eta disebut puseur sawangan, sudut pandang atawa point of view. Nah, point of view puseur sawangan ngandung harti cara kusaha dicaritakeunana eta karangan teh. Titik acuana naon. Nah, aya dua cara nu bisa digunakeun dina fiksi. Nyaeta puseur sawangan caturan jalma kahiji. Naon cenah ai caturan jalma kahiji? Caturan jalma kahiji teh atawa first person narrative juru catur aya di jero carita. Jadi palaku carita ngagunakeun kecap sulur kuring. Nah, misalkan dina carita teh kuring isuk-isuk rek indit ka sakola. Kuring teh asa-asa ka sakola teh. Kulantaran nya apan ayeuna teh keur usum corona tea. Kuring jadi loba anu disiapkeun ti mimiti. APD prokes. Nah, didinya aya kecap ganti kuring. Si kuring. Nah, berarti eta teh sudut pandang jalma kahiji. Nah, teras aya oge sudut pandang jalma katilu. Atawa third person narrative. Juru catur aya di luareun carita. Para palaku disebut ngaranna atawa ngageunakeun kecap sulur manehna atawa maranehna. Misalkeun Asep rek indit ka sakola. Manehna asa-asa rek indit ka sakola teh. Apan ayeuna keur usum corona. Jadi Asep kudu ekstra nyiapkeun prokesna. Nah, didinya kan langsung disebut ngaranna Asep. Terus aya kecap sulurna manehna. Nah, berarti eta si pangarang teh atau juru catur teh aya di luareun carita. Jadi jalma katilu. Nah, eta ngeunaan unsur intrinsik carpon. Oke, hatur nuhun. Panginten dicekapkeun heula sakieu padaran ngeunaan carpon ti kawit wangeunaan. Terus sajarah singget carpon, ciri-ciri carpon, oge unsur intrinsik carpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.